Sok persiapan. Ribuhnya. Gaskeun lah. Gas. Hasil king ya mah nih. Asli kudu gaskeun. Pulang ngerakeun aja. Pasti hasil. Pulang ngerakeun sia. Siap. Siap kan ningan tinu jauh. Lele naon belut ieu target? Ya, otak. Ieu target ya. Ulah-ulah belut lah. Lele. Eh tahu bulat udah kelapar. Anjing. Oh geus ini. Sare. Naking, tila king, kade. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, ayana nyebrang. Ning pat genep ieu nya. Ni lain ieu. Muni burekem ki aji lampu teh. Kumaha ieu? Ajeun lah nya. Ajeun. Baskeun. Penting mah hasilna. Tong gujur wad. Ini sih urang kampung. Kampung. Ini nyiri. Wah, selalu. Udah atau belah taruh kemana ya? Wah, anjing. Perjuangan deh. Orang Malangbong jauh-jauh orang Garut ke dia. Nih. Wanaraja. Wanaraja. Tajur. Tajur. Terus mana nih? Kadipaten. Maling. Lu bener. Tidak tinggal di Jelmana sabri ini. Ayo, di papai mana? Jelmana kurtiluan. Aduh. King eta banget meni herang kitu meni peureut siga meunang saparapatan. Lumayan jangan goreng cana eta. Seriusan atuh nu nyetiran awi hareup keneh. Itu buka itu na tambang istighfar. Wah, ku bujur hirupna euy. Urung euy alhamdulillah. Ya. Gimana rasanya naik perahu? Mantap. Sasir kau ngobrol sok. Jadi guys, kita menuju ke itu apa namanya? Kemana? Ke lapak super yang biasa kita memangkal. Ditemani sama teman-teman. Enggak bisa berkata-kata. Ayo dah, bisa. Mana yang tadi tapak dijungkel bujurnya? Tengok-tengok bisa diaduk. Oke. Masukin dermaga euy. Kurang haru. Oke, guys. Kurang haru. Nyemunkan diri, guys. Awas nanti, awas ini ada lubang tak bisa kena cocor nanti itu gurawes ya. Iya, siap. Itu portable awas iya. Itu kojo, si kojo. Si kojo. Jangan sampai kakimu moncor ke sana. Jangan ya. Sampai gagal sekarang. Hayu ah, kuy gaskeun. Gas, kita perahu kita cang-cang. Gas. Sip lah. Ber. Ber. Di dihelanya, jaluk. Aduh. Di dihelanya, dihelanya, dihelanya. Terowongan kieu. Terowongan ieu na. Anjeun. Kamari mah mun teh kawes gede nya tuduh. Ulah ulah loba action euy da. Dibutuhkeun teh hasil. Baterena ulah. Hayji. Masing-masing punya fokus. Fokus ibatkeun ping tengah. Heeh, si eta. Si Jumat sisi. Anjing. Tergorobas lah. Tergorobas? Tergorobas barusan jaba dua koli mau udang. Terodedat gitu. Iya, mau bangkit eh ngejukelan. Aduh. Nya usan ka hayang cek aing mah koretnya. Heuh bere gitu ka ka kanyamanan. Kanyamanan pikeun anu ngobor gitu maksudnya. Ka hayang. Duh. Kade kade. Ente cuma langsung pilihan ku baterai. Duh, duh. Daling ngabodor atuh euy urang ngabutuh ieu teh. Lain ku masalah ngabodor aing ngeupeun kamelaan. Anggota mah jeblug teh teu ditahan ku leungeun. Kaneuna, ieu. Bangsor. Tangkul. Keundang teh oge tinggal nu gede nu mah. Diraha da. Lain mah. Oke, geus waktuna. Intung tuh tinggal iwa wah gede. Cici sok, sok. Sora tuh kade bari tuh. Kajin kaciri tuh kaciri gede tuh anjir kaditu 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 dah hirup lauk teh tuh cici atman kadi papa ini udah kebutuhan konten lain kajin ting kebutuhan konten penting mah per kapita hasil
masuk. Pak sorotnya ke belah dia sih, Pak. Nyorot tadi ya. Si Jumang sih, si cuma di sida. Kali itu. Kecil cukup itu kotor. Koren-koren cik aing mau sen. Hayang ini nya. Kade-kade tadi. Sok, sok. Lele bener lele. Terus udah udah eta. Saat si tata si Jumat. Kona. Ke mana? Sok. Sing sing ci cengos geura eta napa naon da. Ongko geus diroh tau aing. Teu ngarti urang mah. Sok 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 burukeun udah gue udah ka jenting meunang hiji da. Aing gak cek aing ge kieu. Tapi kan udah ge. Jadi udah bieu teh. Sok tinggal ikan di pelatinya. Tah ieu mah wader anjing leutik. Jadi udah bieu teh asli. Sok sok sing beuna. Yes. Mana? Wajih, deuleu cek aing nambah per kapita ieu mah. Deuleu geus kena kieu sing sok. Tah kitu atuh. Hayi, beunang. Tah kitu mah litek. Sok. Lompat we ente mah ti heula. Gimana? Sok da aya tuh manya ngalegaan galeng teh. Hah? Nyepaksakeun maksud teh. Mana? Sok sok lompat lompat eta eta hiji sok. Lah ieu sok burukeun awas. Malik deui kiru awas ya. Oh. Sok sok. Cicing sing sok. Awas awas. Balik asup. Ah, mantap. Oh, jis. Wah. Ih, wadah dulu. Hirup-hirup. Oh, atuh apuskeun. Kitu atuh. Aduh. Atuh paling kita tadi ogeng. Ya kudu wae urang da heuh ceuk urang ge. Tanpa urang udah mau habis agresif kitu atuh nu ngalat. Da teh aya jasa urang teh dina. Heeh. Ame. Ngabagiakeun tadi teh hujan nanti melambong teh ka dieu. Hah? Ini teh sia-sia heuh. Acan atuh deui karek saparapat perjalanan. Mbah trena eta kudu aya dikocer-kocernya. Rada didengoin. Mana? Kade. Nun di sisi. Tah. Ih, nah. Jig gua nampau. Cicing keur disedot. Cicing teh kulah. Sia atuh mah deui di dieu. Ame. Ame. Ame cicing pas disedot cicing. Cicing lah cicing. Kayak geus kecil sirana. Cicing lah. Cicing lah mandoi. Anjing. Ini gua dong. Cicing lah cicing. Cicing. Cicing lah lain dicapet di cakelan eta mah. Gila sok gua. Eta. Teuing. Kuang, kuang. Kaciri koneng. Kaciri. Mau anjing. Ayo mah. Kuang. Ayo teh. Pasti mau menang dia. Ciri ke bawah padahal ke bawah. Kitu tadi nang kulungun. Di kitu teh di karaya kulungun. Udah lah sarap ya atuh sugan teteh beunang kurang nege. Kan kecil mah jungkong. Ciri koneng. Hah? Ka ciri beunang. Kaluhur nepi. Maksud urang teh sinar rada panjang heula di kitu gun. Jadi eta nate di dieu kitu. Da pasti aya da ngambang da geus boha. Heuh pasti kan. Mana? Cepat. Da pan heuh ceuk aing. Da eueuh di ceuk. Aya anteu maksud teh ulah ka ciri. Aya ka ciri. Aya mah cepat anjing. Pasti geus boha. Da geus boha. Da ieu portable nalus geus kitu bisa. Geus kitu. Ulah sina keur ulah. Geus kitu. Bah da pasti misrah hukum. Jadi kok ayo ke ngelepon komputer. Jadi mah kecepatan mah. Ini dia nya. Kadia.